Kiai coba cara micenan babandolna kok, namun ieu mahal. Cara na nu mahal tah. Sanajan dibejakeun geus moal bisa ieu. Moal kajian dibejakeun ge moal cak aing moal moal lah geus lah. Geus aing ngabau-bau sungut atuh ngabejakeunana. Maksud aku Pak, maksudna di samping eta pan engke ka ditu mah embung sorangan. Tah hayang supaya jadi embung sorangan teh kumaha? Udag-udagan jeung kahayang jeung karesep. Kahayang resep udag-udagan. Urang dibere ku Allah, ijah heueuh naek. Urang ijah heueuh naek, beuki embung embung sorangan. Aju ka ditu sieun. Urang lamun merenung we kieu ye. Misalnya urang dibere duit ku pamarentah, sieun. Sieun sorangan naon? Sebab keur ngeunah ke beusi kaganggu embung ah. Ai urang nante mah kos Habib Rojak atuh biasa bae, malah proposal. Jauh kangeunahan pan. Ketika urang boga kangeunahan, kuari endek hayang boga naon boga HP. Ih, besi jadi gangguan sebab nikmat ke kaganggu henteu ah embung sorangan, embung. Terus hal-hal duka itu teh embung-embung sebab naon aya anu dipertahankeun hiji kanikmatan nu batur hese nebakna. Eta kumaha carana? Nah ieu lah mulai make cara heula. Carana mah dina jasad kene bae. Peureumkeun mata, cocokan ceuli, cocokan irung. Pae atuh. Atuh siapa cocok teh cocok da cocok zahir lain atuh make cocok batin. Aya paranti cocok nak mata dipereumkeun bisa ceuli, aya cocokna irung, aya cocokna dicocokan irung teh urangna sila sidakep atawa leungeun di dieu di handapeun naon karang-arana susu nu belakenca. Jadi ditarik napas urang kaluarkeun kaluarkeun urang neuleukeun tungtung irung beta neuleukeun tungtung irung neuleuna make mata perasaan. Hu Allah, jadi hu Allah asal kajero hu asal keluar Allah asal kajero tak deuleukeun tungtung irung seakan-akan Allah hu asup keluar Allah asup hu keluar Allah hu Allah hu Allah. Urangna fokuskeun ka irung ieu nomor kahiji. Sok gerak engkena ambe urang ambe Allah bakalna sebulan 2 bulan 3 bulan terus bae gitu bakal hadir engke Allah sorangan. Eta kakarak di dieu encan engke moal bejakeun ka dieu ka awak mah rugi aing ge sia Ibrahim teu. Tuh mimiti irung nomor kadua nomor katilu nomor nu mantak aya carana mun urang endek narekat ngan engke lalaunan teh katakan geus bagian hu Allah urang mimiti la ilaha illallah. La ilaha illallah mah teh zikir syariat ngaranna naek beka dan geus disyariatan thariqah kakarak hu Allahu Allah. Mulai irung diatur, mata diatur, ceuli diatur, kabeh aya urang ku sakitu bae dicoba bae lah eta mah meunang. Eta mah meunang. Urang penting mandi heula syaratna mandi. Kurang wudu mandina jam 12.30 ka ditu. 12.30, jam 1, jam 1.30, jam 2 tak mandi beres. Niat mandina niat mengamandian mayit. Jadi seakan-akan urang mayit. Tuh, saya mah kitu bae atuh ku aja namun jadi mayit beneran. Ulah atuh ai kos kitu mah. Kakara ge endek geus embung. Aja minta anter ka pamajikan. Anter kurang dek mandian mayit. Jih, cak pamajikan naonan. Tuh dek ibadah si kitu. Eta hese. Ini bukan seakan-akan urang mayit mandian ieu bersihan mayit bae urang teh. Nah, perasaan mata rasa urang bahwa urang mayit. Beres wudu terus make baju putih urang mayit teh kumaha mayit. Terus urang make sesengitan moal kebel ge aya ge mayit asli. Tah ieu nu ngabimbing kitu nu hese. Tah zikir nama di wetan di kulon di kaler loba loba ngan teu jadi-jadi sebab eueuh nu ngabimbing. Oh, nu ngabimbing diarahkeun kumaha ieu, ngabelokkeun niat, fokuskeun ka Allah ge hese. Sebab nu ngabimbing da eueuh, la ilaha illallah mah akur ngabimbingna. Setelah urang mandi terus wudu, salat, Allahu akbar, mun geus sare urang tahajud, mun can sare hajat beres urang sila sila teh napas langsung hu ka jero Allah, tapi di tungtung irung keluar masuk napas, kebal-kebal fokus eta kakarek kadinya. Mentak lamun urang ayeuna boga tulisan atau dipraktekeun ku sorangan edan, coba engke aya perasaan lain kagetnya na. Tapi pan aya dibimbing mah ulah kaget, engke aya muringkak bulu, muringkak bulu coba ge urang kikituan be ijah heuh muringkak bulu geus sia, muringkak bulu geus jurig datang sia. Ta eta teh kos kitu, encan lanjut, encan lanjut, encan lanjut, aya pengaturan napas urang kakarakena narik napas di dieu adapun bujal dua jari naik ka luhur, ieu ka dieu ka luhur dua jari, ka dieu dua jari, eta nu biasa, eta masih syariat eta mah la illallah biasa kene. Tapi eta geus mulai diolah tan napas, tah geus diolah makna mah masih biasa talqin zikir gelokkeun kuari, kuari ditorekatkeun beda makna, kuari naik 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 muringkak bulung ke naik mah muringkak bae teu puguh teu karuh, kaget kan urang ji kun lain rarasaan lagi kieu ye cilik urang ge pocong tanaon sih enek norekat aja sih pocong maknya atuh mulai ta ta urang sidak kons kon gitu ngaranna, fokus, konsisten fokus eta ngaranna muraqabah. Dek muraqabah, muraqabah urang kan lamun nu ngabimbing hese kitu-kitu bae, tapi lamun ngabimbing kieu ye cara muraqabah teh napas heula eta makanya aya opat rupa kan napas. Mulai tek manteng ke Gusti Allah, mulai urang naon nu dimuraqabahkeun ku urang engke eueuh sorangan kahayang, kahayang teh eueuh sorangan sebab dibulak-balikan di jero hate. Muraqabah ngaranna fokus deuleu ka Allah, Allah deuleu ka urang, seakan-akan urang okos anu ucing gitu ngintip beurit, fokus ka Allah pek. Engkena biasa-biasa bae urang dengan waktu mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan nele dunia biasa bae, nele jelema biasa bae. Eta kumaha jalain urang pan Allah kan nu mere cahaya ilahi. Jadi dihayang-hayangan urang fokuskeun diri ke Allah. Ai ku Allah teu dibere mah henteu, ngan teu mungkin, Allah mah selalu mere bae. Manjada wajada. Nah, ketika urang arana kada dibere ku Allah. Jadi urang kalem bae, dunia biasa bae. Artina tuh aya-aya eueuh-eueuh. Tak urang lamun nyaritakeun metode mau ninggalkeun dunia, oh hese amat, encan berangkat kan urang. Ketika urang berangkat mah engke eueuh sorangan kahayangna. Eueuh sorangan jiga biasa bae orang kan biasa hampang. Hampang bae biasa. Ngan paling mun make mobil bae urang enek. Cenah hampang. Ieu keur carita dek ngaluhurkeun diri melalui perjalanan khusus ulaya babandul. Ieu mah keur carita ulaya babandul, ieu babandul itu encan dilaksanakeun asa hese bae. Ketika geus dilaksanakeun eta emang hese ieu. Ngan ai berangkat bahkan bisana datang ka mana ka ukur kan ku urang. Bisana ka mana ka ukur. Ieu sejakna ieu nu berat ge. Sejak geus mimitina mah mujalasah bae heula urang. Kebal-kebal ke katari ku omongan-omongan, katari ku dongeng-dongeng. Ku cinta eta ge geus aya urang di wilayah-wilayah waliullah. Geus sakitu urang memang datang ka dinya. Urang mah sugih hayang jadi wali hayang. Wallahu a'lam bishawab. Akan keur dongeng kiai coba cara micenan babandul nago, namun ieu mahal. Cara nata nu mahal tah. Sanajan dibejakeun geus moal bisa ieu. Moal kajian dibejakeun ge moal cak aing moal moal lah geus lah.